Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Amma ba'du, faqad qala Allahu azza wa jalla bil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim, kullu nafsin dha'iqatul maut, al ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mauti wa idza al hadith. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fil mauti. Amin mang, ngaroko bae ongko. Ngaroko kudu aya waktuna ari amin mah aminan, bener teu? Ngaroko bae dikira tadi. Allahumma barik lana bil mauti. Wah, jangan sedih omong ya. Allahumma barik lana bil mauti wa fima ba'dal maut. Nges, ngerokok deh, silahkan. Al-Mukarramun, para kiai, para guru, para tokoh agama, para kesepuhan, pinising sepuh. Wabil khusus guru urang sadaya anu ti nibung dangdeur, Abah Haji Emin anu sami kusim kuring dipihormat, doakeun mudah-mudahan anjeuna sing dipanjangkeun umurna. Tehilap ka guru urang Abah Ki Haji Udi, teu ka kantun ka guru urang anu ti kebon karet, Ki Haji Awang Munawar sami nu kusim kuring dipihormat, doakeun mudah-mudahan selalu sehat, amin. Mudah-mudahan panjang umur, barokah kahirupan, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tehilap guru urang sadaya Al-Mukarram Kyai Haji Sururi Apip beserta keluarga sami sadayana anu kusim kuring dipihormat, doakeun mudah-mudahan keluarga guru urang sadayana sing diparanjangkeun umurna jembar rizkina, barokah kahirupanana. Mudah-mudahan pondok pesantren Nurul Karim selalu berkibar sampaikeun ka poe kiamat. Min ya Allah ya Rabbal Alamin. Tehilap ka kori urang, kori internasional Al-Mukarram Al-Ustadz Abdullah Fikri anu ti Jambi. Teu ka kantun kamu balik urang Ye Haji Awang Murtado anu ti Rangkas. Oge teu ka kantun ka para guru-guru anu sanesna hampura. Tetiasa disebatkan satu persatu namina, insya Allah sadayana sangat-sangat kusim kuring dipihormat. Mudah-mudahan guru-guru urang sadaya nyaeta selalu panjang umur barokah. Tehilap almarhum almagburlah guru urang sadaya, kolot urang kabehan, anu geus ngadidik urang pikeun mengenal Allah, ayeuna tos pupus nincak kana 40 hari. Doakeun almarhum almagburlah Abah Ki Haji Abdul Karim, mudah-mudahan saat ayeuna dicucuran rahmat magfirah Allah. Mudah-mudahan dijantenkeun pakuburanana raudhatan min riyadil jinan. Mudah-mudahan almarhum almagburlah dibere kasenangan di alam kuburna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terus ceng. Siap? Siap? Ulah gandeng si ceng katrok kuing si gandeng mah. Satu aja nazim kuring ngungkapkan kata anu ngancik dina ati nyampak dina mana. Hayulah urang sasarengan ngahaturkan puji senarang syukur kadat Allah anu maha gopur, anu parantos maparinan mang pirang-pirang nikmat ka urang sadaya, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat badan, nu alhamdulillah saat ayeuna hakikat kalayan kudrot irodat Allah.
urang dikeresakeun hadir di tempat anu mulia dalam acara 40 hari almarhum almagfurlah Abah Kiai Haji Abdul Karim. Salawat seiring salam ay makrunatan bitta'dim. Semoga Allah senantiasa curahkan kepada junjunan alam Kangjeng Nabi urang sadaya, Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka para keluargana, para sahabatna, para tabi'in, atba'i tabi'in. Mudah-mudahan selalu dicurahkan ka urang selaku umatna ila yaumil qiyamah. Simguring saatayeuna selaku wakil di tuan rumah ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan ka para jamaah anu parantos ngaluangkeun waktu napikeun hadir di tempat kami anu sakirupa na sakibuktosna. Bilih sinareng jeung bisi aya kakirangan baik tina segi tempat jamuan, nyuhunkeun dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Oge teh hilap wabil khusus ka para alumni alhamdulillah anu kompak nyaeta pikeun ngadukung suksesna acara matang puluh guru urang. Mudah-mudahan para alumni sadayana sing diparanjangkeun umurna, jembar rizkina, barokah usahana, amin ya Allah ya Rabbal alamin, bahwa guru urang anu geus magahan ka urang sahurup dua huruf andai kata gunung karang pikeun mayar jasa guru, moal kabayar. Terus ngaji moal kabayar, rusuk pelit anak hayang jadi kiai cakina kitab taklim nageh kudu rajin mahabah ka kiai, bener teu? Atuh imah anak hayang jadi kiai jeung merean sinden geblek nu ka situ mah aya di dieu aya. Allah meureun kuari mah jakeur ngaji nya. Jadi ingat kula Mang Haji Awang balakeur waktu ngaji di dieu, kula ngaji di dieu sakola kelas 5 tahun 88, kelas 5 tah. Terus tahun 89 kula tamat SD 2 tahun. Tahun 90 kula pindah dibere kenang-kenangan ku almarhum almagfurlah, dibere cai sagelas. Alhamdulillah barokah. Amin. Sakitu caina atuh komo dibere ku ciduh guru mah bener teu? Barokah betul. Anu mantak guru urang yang geus ngabingbing urang mengenal Allah Subhanahu wa taala ngeun lamun ngaji eta sok ieu sok diomongkeun Mang Haji Awang baheula. Awing jeung Mang Haji leng deng-dengeun. Cakula nyokot di mana ieu? Asal ngaji, awing jeung Mang Haji lain deng-dengeun. Cakula meureun Mang Haji mah urang Gandaria. Ari kula mah urang Cilong, nyokot di mana? Ngeun cicing benggeus tah PR. Nanya kanu jadi Bapak Kolot, almarhum Haji Bakim. Bapak Kolot, emang bener ya Mang Haji ka urang aya ikatan geus? Aya. Nang di mana? Geus wayah namanya nyaho. Kolot baheula mah kitu. Tahun 92 almarhum ninggal, nanya pula ka adi-adina, berarti pernah kai? Nyaita-nyaitakeun, mumpung aing aya keneh tulis ku sia. Ditulis ku kula, ngan mudah-mudahan imah anak-anak urang kejaga dulu urang nyaraho kabar aya, amin. Amin. Ulah sampe paeheun obor. Amin. Ya Allah ya Rabbal, tulis ku sia hiji raian, Mang Haji Awang. Raian eta ngaran ti bubudak. Ngeun kadieunakeun anu masur popoyok ngaranna Sahli. Sahli eta garis miring raian. Nyaoteun Haji Amjah ge nyaon-nyaon teh eta. Haji Amjah mirisan non ngurusan karung beunya mah. Raian garis miring Sahli boga adi Jamian. Eta Jamian di mana? Di Gembong Goci aya keneh incuna ge loba keneh. Jamian boga adi deui masihah. Di mana? Di Jawaringan aya keneh incuna ge masihah boga adi deui sapi. Jadi buyung mapiah kangi sapiah teteh ka Jamian kakak ka buyut Sahli kakak. Berarti buyut Sahli ieu dinerincikan anu paling kolot asal muasalna di Gembong. Baheula Gembong can aya suka mana aya ge suka tani. Setelah dibelah kali aya pemekaran disebut Sukaman, mana asal mu asalna Gembong. Pindah ka di kaditu nu di Cilongok aya buyut kula, nu di Gandaria atuh aya, nu di Jawaringan aya,
anu di gembong ge ai aya opat bersaudara. Asal muasalna seutik cakai uyut urang mah baheulana asalna ti Kuningan Cirebon. Sakitu moal dipanjangkeun cukup beusing kanaon beusing dites DNA doang. Cukup sakitu. Urang doakeun mudah-mudahan almarhum almarhumlah keluarga urang sadayana khususna buru urang mudah-mudahan saat ayeuna dibere kasenangan di alam kuburna. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Saeutik urang bicara tentang kematian. Kematian itu adalah hak. Bahkan kaula tahadus binikmat baheula pernah ngaji di dieu, ngajawang nyaeta kitab Daqiqul Ahbar. Ngeun jeung. Eta kitab Daqiqul Ahbar cak hiji guru Abuya Dahlan Tanjakan. Lamun maca eta kitab Daqiqul Ahbar baseuh ku cai mata. Saking dahsyatna, saking hebatna cerita tentang kematian, cerita tentang kuburan, cerita tentang malakul maut, cerita tentang siksa kubur. Urang ge lamun maca Daqiqul Ahbar baseuh ku kesang. Naon sababna? Teu kabaca ku urang. Teu kabaca atuh payakun ge dibaca pikun. Bener teu? Kaya Pak Jayadun dibaca Keuyeup Jayadi. Ya ngaji mah hese ku berkahna guru nu mantak ulah sampai jauh jeung guru setrum guru anu mantak pohara para hadirin. Urang sanajan guru urang geus eueuh gantina guru urang aya anakna Kiai Haji Sururi Apip dukung ku urang. Mudah-mudahan manfaat barokah ilmuna. Min ya Allah ya Rabbal alamin. Saeutik hitung-hitung magahan awak urang urah bergejolak teuing ka dunya ya kapanggih henteu. Bener teu? Dagang karung tibu budak terdekeun sugih bikang jore nya judes hideung anak tilu tolean kabeh salat tilok ngaji tilok mending menta dibedil hirup ka situ ieu nya wapil khobar idza waqa al abdu bin nazhi hubbisa lisan cakang jeung rasul di mana hiji manusia geus nincak kana ngadeukeutan sakaratul maut. Di mana manusia geus nincak kana deuk dicabut nyawa, hubisa lisanuh maka bakal dijaga letahna geus moal bisa ngom. Moal bisa ngom, ngomong nu baheula ngomongna cape tangkos Gatot Gaca. Ngomongna teh lantang, bahkan para hadirin ngarayuna ge bisan, ngabujukna ge bisan, ngomongna ge lamun jeung toa masih keneh ngalawan ka toa ku gandeng-gandengna. Tapi di mana ngahareupan sakaratul maut geus moal bisa ngomong ku kumaha. Betul, Pak? Betul? Yakin? Jelas? Hiji. Di mana nyaeta sakaratul maut dijaga letah urang moal bisa narima kadaharan. Boro-boro nungeunah nu teu ngeunah ge moal asup. Di saat itu sadar ataupun tidak sadar, kembalikeun ka awak urang bahwa urang teh bakal kos kitu. Betul? Ai guru urang meunang, alhamdulillah berjuang membela agama, lillahi kalimatillah, bahkan alumni-alumni geus jaradi, geus jelas ilmu manfaat yang ngaranana bakal ngalir ka almarhum. Betul? Ari urang jadi ustad perebut berkat doang gawena. Bener teu? Menang berkat di kardus di posting sial nak teng maja buka ulah waka di posting sial bising di jeruna kalapa doang. Bener teu? Tanu mantek para hadirin di saat itu letah urang geus teu bisa kukumaha, ngomong teu bisa, ngadahar nu kukumaha geus teu bisa. Datanglah opat malaikat. Mudah-mudahan itih ngajadi nyaeta pelajaran ka awak urang. Amin. Sing mudah-mudahan ngajadi penyejuk hate urang. Amin. Bahwa yakin urang teh bakal nuturkeun almarhum. Betul? Raja-raja mati orang kaya, ti yang miskin, ti yang pinter, ti yang bodoh, artis pun nu gelis modar nu jore ge modar nu beungeut na kinclong paeh tetep ujung nama termasuk urang bakal maut ngeun hiji pamenta urang hikmah malam ayeuna mudah-mudahan ku barokahna guru urang maut jaga husnul khotimah. Min ya Allah ya Rabbal
tah di saat itu tah ragap awak kurang yaman bidun yahustagol kod goroho tulul amal awlam yasal fi goplatin wakod nana minhul ajal. Katipu jelma anu hirup di alam dunia ngenukur ngurusan dunia doa ayah di jelongok min loba banyogen tu ayah di jelongok berang jeng peting urusan dunia tenyahu ka sholat berang jeng peting urusan dunia hirup deket musholah tenyahu ka musholah hirup deket majlis talim tedaik ngaji ayah di dia ayah di dia tunjuk jalan mana tedaik ngaji ngaji tengah-tengah dia rugi para hadirin cuma hanya katipu ku hayalan-hayalan dunia nu mana ujung nate dunia jelas bakal ditinggalkan ku orang pasti bikang gelis paeh mual di ais mual daikin bikang naga di ais jeng sepaeh bener tuh bikang denok mual di ponggok imah gedong mual di gendong betul iwal amal anu bakal setia ngabaturan urang tanu mantak para hadirin datanglah di mana sakaratul maut hiji malaikat ngomong nakia assalamualaikum ana muakalun birizkika hai kaulah iya malaikat anu diwakilan ku Gusti di pasrahan ku Gusti titah ngurus urusan rezeki anjeun berang peting kaula anu mawa rezeki anjeun dina saat ayeuna kidul sakidul kulon sawetan kulon sakulon kaler sakaler wetan sawetan saat ayeuna rezeki anjeun ulah keur boroning loba sakeupeul sahuapeun geus teu aya berarti ngandung harti saat ayeuna ande teh ente geus deukeut kana ajal. Insyaallah ngaji mah bari direnyepkeun. Ulah ngaji seserian teh komo ngaji jeung ibu-ibu puyang kula mah. Beres ngaji kula kamari cara mah hayang selfie deureus geulis mah nya. Ini henek aing sebenarnya mah. Ngadeun atuh ibu-ibu ieu jeung ngajina kabagi tilu. Rombongan nu ngora datang ka majlis ngajina mararetis malulu. Datang anu satengah baya nyaritakeun pakaian malulu jeung Bang Emok. Aya di dieu aya. Datang nini-nini nyarita kena penyakit bae. Nu ieu datang cak ngana budak ka ing ka majlis taklim mengaji ape 7 kali eureun jeung. Kunaon tuh? Suku berat sabeulah. Cak nu hiji deui teh aing kula mah suku teu nanak ngeun rereng hapan bae teu meunang neuleut tiung bagus wah. Aya kan ka situ. Nu terakhir aing kula mah hehe hapan mah henteu. Laju. Suku biatu normal ngeun darah sok kaluhur darah ting sabenerna mah Mang Sulin ubah darah tinggi mah gampang Mang Sulin deges nginum minyak kalapa sasendok hudang geus sasendok eta darah moal kaluhur leueur sebab tenang wae sih mah sekadar pembukaan ieu sekadar eksperimen STB stager dah atuh ngarti moal geus sakola geus saden bener teu jak kula ge bisa na eta doang nyahotin hartina mah teu nyaho. Jadi datanglah malaikat tukang mawa rizki geus angkat tangan geus beak rizki nu tukang mah datang dari malaikat anu tukang mawa gasang minum minuman orang geus angkat tangan geus beak gasang minum orang lantaran ajal geus deket datang dari malaikat anu tukang mamawa ambekan orang geus angkat tangan datang dari malaikat anu rek mawa ajal orang geus angkat tangan ngandung harti bahwa orang dinya teh geus niti kana wanci ninggang kana mangsa geus ajal tereh dat nu mantak ulah sok sombong hirup mah man ana man na man ana lao ulah sok sombong hirup mah ja ujung nama KBG pak paeh kakarak boga mobil Avanza beng sedek nanya jeng baraya giran koreng ngubrus di jembatan tonggoh cak tatang ka modar sieta ulah sok sombong hirup bener teu beres opat malaikat datang deui malaikat anu tukang nulis amal di belah katuh nu disebut malaikat anu ngaranana tu ngajina sing adu bakobe di luar nana Haji Am Jaya eueuh ngararoko be ngajina ngeun bagus bae ngaroko-ngaroko dek ngaji bener teu daripada ngaji henteu ngaroko aya di dieu ya susah-susah kene ningan ngaji hirup bener jang ngaji mah sabenerna mah diuk di pangajian henteu curat coret henteu tulas-tulis ngajedog di majelis taklim ngadengekeun guru anu keur nyacakeun diganjar sanajan bari jeung ngopi
Bener teu? Ngopi di Ganjar, ngarokona keur ngaji di Ganjar, nundutana keur ngaji di Ganjar, hesna keur ngaji. Atuh hararees bae ku ari. Jeung meunang ganjaran. Datanglah malaikat Jibril, Mikael. Jibril, Mikael. Mungkar wa nakir rakib. Mungkar wa nakir rakib. Kutub robani wal'a. Bareng. Kutub robani somadani Said Syekh Muhyiddin Syekh Abdul. Said Syekh Muhyiddin Syekh Abdul. Nu mantak guru urang almarhum almagbulah ngadidik urang galak. Anu mantak galak karunyangan ka urang sehingga muridna mikir, budak kuari mah Haji Awang jajal digalakan. Ngomongna kieu, emangnya ustad dia doang, masih banyak ustad yang lain. Pindah kuari mah. Uang minyak tilok mawan anak meong bae nekai. Nu mantak di imah kul Haji Apip tu di imah kul aya meong 30 mah meong meureun. Asal ngaji maraon anak meong bae. Geus kajenteun lah sida ka urang ieu. Nu mantak lamun kula balik mau berkat atuh pinuh meong di imah. Nya geus kajenteun meureun eta anu bakal ba ditarima. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jadi jaman kuari jadi santri eta para hadirin tengatan ya. Kudu serba bisa. Betul? Kita ngadoa siap, kita hadorot siap, jajal preman hadorot mual beres ila hadorot di terminal Kampung Rambutan. Wa terminal Kebon Anas beak kabeh terminal mendingan santri, betul? Kudu serba siap jadi santri. Tatangga ngawinkeun anak nu nyapuna eueuh siap maju ka depan, nu penting mah tungtung aku rasa amat sih. Pun sapun bagus yuni kuyunina yunina kembang kalapa. Bagus budi kubudi nasinya ah kaindung gubrak gopek nak kejarmin benget mah dicakar kebo mah ditinggalkeun bener teh giriran sapun menang duit henteu benget bacocoran lajuna kebo leungit. Jadi santri mah kudu serba bisa, betul? Kudu serba bisa jaman ayeuna mah nya deh. Sakali deui bereslah datang malaikat tukang nulis amal bagus. Anu mana itu malaikat mamawa buku berwarna bodas diangsongkeunlah taka urang jaga di mana rek sakarat diangsongkeun ngajarmin begitu diangsongkeun aya di dinya mereka masjid cepek geus tereang geus cepek keneh bae aya di dinya jalma mana aya weh atuh aya jalma pelit mah jar majur ka mamana ge mutalakna pelit bae ieu bener geu. Sanajan ngomong pungkal ur pungga handap jelma pelit pelit bari kumaha keneh nya sedekah mulud aya amin sedekah rajab aya ngabangun masjid aya ngabangun pondok pesantren aya alhamdulillah beres pos inernya urang babarengan doakeun guru urang deui bae yeuh nu ninggal nu di Cianjur Akang Marti bacakeun Fatihah babarengannya bi barokati ummil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan nyaeta dihampura sakabeh dosa. Amin. Diangsungkeun tulisan eta warna putih tah eta anu jelema rek dicabut nyawa para hadirin ngomong moal bisa ngan ukur keom seri alhamdulillah. Datang deui malaikat anu tukang nulis amal goreng mawa buku anu warna hideung catatan di dinya aya di dinya taran meuli baso teu mayar aya aya di jelema na nya basona teu mayar nya ringkok lah dibawa di sia teh budak tah aya di dinya aya sana mah. Nah judi pasar daun ngakan gehu lima ngaku hiji aya
hideung berwarna hideung, didinya teu bisa ngomong, iwal derayan, air mata nu mantak lamun urang ningali ka jerman nu sakar, aya keom aya ceur, aya keom aya ceurik, mudah-mudahan nyaeta guru urang almagburlah mautna husnul khotimah. Min ya Allah ya Rabbal alamin. Moal panjang ya kalau masambutan ya, ditembak di tempat. Beres para hadirin, datanglah beres malaikat tukang nulis amal bagus yang amal goreng, eta buku ditenden di luhurun anggel dihandapun sirah eta jelma. Datanglah malakul maut, malaikat azro. Ini mah cerita paeh meureun, bener deh. Piraku cerita paeh nyaritakeun cinta, bener deh. Ini mah cerita paeh mah. Datanglah malakul maut, eta malakul maut dikatuhun aya malaikat rahmat, dikencaeun aya malaikat adab. Lamun memang eta jelema nu rek dicabut nyawana ahli saadah, maka bakal digerokeun jagaku malaikat rahmat. Mudah-mudahan guru urang almarhum almagburlah Abah Haji Abdul Karim termasuk ahlus saadah. Ahlus saadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Beres maut kawajiban nu hirup opat. Hiji, mandi barengan, mandi. Dua, ngabong. Tilu, nyolat. Opat, ngubur. Ngeun lamun nyolatin budak santri hayang seuriku lagi. Nyana mah dijalan kene amplok geus ambalayah. Berangkura liwat kadenge kukula nyana ngomong, "Ceban, itu gablek duit ulah kapae cek." Cekna mah kumaha urnya? Ngaranna geus keur nyantren wajar kerja di santri mah. Kerja di santri mah wajar, lamun geus diimah diustadkeun ku batur utag adog kalimah bos teu wajar nu kasitu ngaranna. Terus ngaji. Terus ngaji. Teu wajar ari santri mah wajar ngaranna geus masan. Sanajan aki-aki disebut nebud. Budak santri hareng mah kumis leuleur handap. Beres. Mau tanggung jawab nu hirup opat parduki payah. Hiji ngabungkus, dua nyolat. Tilu, hiji ngamandian, kadua ngabungkus, tilu nyolatkeun, opat ngu. Beres dikuburkeun lain berarti habis masalah ibu. Inget awak urang bakal kos gitu. Bikang anu sakitu geulis mah Haji Armin, paling nuturkeun ka kuburan, ngenukur cerik doang, karunya amat dewek. Miheulaan kami. Pan cenah jak dewek sahidup samati, kunaon dek balik ti heula, hay hayang barang sia koring aliang diringe sakalihan. Geus doakeun bae jabi Kang mah ceurik lah paling geus saminggu dua minggu timimiti ceurik bae anu mantak ceurik ditanya kunaon nu tahlil gaweuh pilihkeun harideung kabeh. Beres ngan urang doakeun mudah-mudahan kulo moal panjang almarhum ieu nya eta dibere kasenangan di alam kuburna. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insyaallah gedeng nya eta bakal diteruskeun ku qori inter nyaeta qori Al Ustaz Abdullah Fikrian di Jambi. Jadi sekali deui tinggal kembalikan ka awak urang, kapa bil mauti wa ido, cukup guru urang kematian almarhum guru urang ieu ngajadi contoh pikeun urang, kembalikan ka awak urang bekal apa yang akan kita bawa. Betul? Betul? Geus siji kuring mah ya. Salat ulah ditinggalkeun. Mudah-mudahan marenang hidayah kabehan amin. Mudah-mudahan nu can salat dibere hidayah daek salat amin. Nu telok ngaji dibere hidayah daek ngaji amin. Anu pelit, anu pelit. Jalma pelit eta hitutan ge diwadahan sial. Aya nu pelit. Mudah-mudahan dibere barahan hirupna amin. Eta kabeh ge kalakuan hade urang jaga kejeng bekal urang nu mantak jak Abu Bakar Shiddiq, man daholal qabro bila zadin ay minal amali saleh, pakaan nama rokibal bahro bila sabina. Saha jalma anu asup ka alam kubur henteu mawa bekal, henteu mawa amal hade, henteu mawa amal soleh, laksana nyebrang di hiji pulau ka pulau nu sejen teu naek parahu datang moal. Datang moal jadi ieu almarhum guru urang contohan urang para hadirin. Ai almarhum mah geus jelas sabab bekalna, tinggal urang. Bekal naon? Bu. Bu. Bekal naon? Jauh balik ngaji ge lain uluk salam ka salaki malekeun tiung pan sial. Hareudang. Paranas. Yang salah emang saya gunakan tentang ngaji dan haji api pisah redang panas itu emang awak kipas ayak kipas mati lu pan bisa panas atau wajar panas GK batur matiung nah hikmat waduh salah ke hudang hei kita mulai hikmat celina batur mah celina ngakenyai tole meren
leungeuna hurum. Bener teh? Ramo-ramona harerang. Beuh, beuheungna gede. Cak salakina dua jeur gede jagonok beulon sia. Ngendengekeun, Bu. Setiap sang suami siapa saja pasti ingin menyenangkan istrinya kalau suaminya mam. Dengekeun, kalau suaminya mam, jangankan minta permata, rantai kapal kan kubelikan modar sih. Bila perlu belikan rantai kongan. Kos anjing mosai. Mantak doakeun we salakina mudah-mudahan loba duit, amin. Lamun salaki loba ditebo, makan di warung sederhana. Minumnya aqua, mobilnya Innova, sendal dan selop berkaca. Bila perlu BH sempak pakai remote. Deh, tinggal mencet doang ngeblak kabeh. Sekali deui, yuk mudah-mudahan orang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan anak keluarga guru-guru orang paranjang umurna. Mudah-mudahan di pondok pesantren bertahan sampaikeun ka poe kiamat. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, geus hiji pesen ngaji eusian ieu sanajan guru urang geus eueuh nyaeta aya putrana ge hayang teruskeun para hadirin. Betul Bu? Betul Bu? Karena wa min tauqiril muallim adalah tauqiril auladi, diantawisna di kitab ta'lim, diantawisna kaasupkeun ngagungkeun ka guru, ngagungkeun ka anak-anak. Ngagungkeun ka anak-anak, guru geus salat ulah pelit. Nyah, saterusna beresan awak urang, karena urang hirup di alam dunia tidak akan selamanya. Hidup di alam dunia urang KBG ujungna wataku yaumang turja'una fihi ilallah. Nyebut Allah na geus heos lantaran ngaji ka petingnakeun mah mangsulin mata ngaleutikan liang jubur ngalegaan. Geuslah saki bela aya Kiai Awang nuruskeun nya anu tirangkas. Itulah lakadar anu kapiatur ngan sakali dikurang doakeun keluarga guru urang. Mudah-mudahan sadayana selalu sehat. Mudah-mudahan selalu panjang umur, barokah jeung doakeun pesantren Nurul Kalim. Mudah-mudahan ieu saterusna istiqomah sampaikeun ka poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Itulah lakadar anu kapiatur, kalau pedang lukai tubuh masih ada harapan sembuh. Jika lidah lukai hati, kemana obat hendak dicari? Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, insya Allah di lain waktu dan kesempatan kita akan berjumpa lagi. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.